Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid. Insyaallah sakedap deui pangaosan di kawitan. Sateasana hapunten DKM bade ngeningakeun laporan keuangan bulanan salami sasih Desember kamari. Pangaosan teh dina sasih Desember aya tanggal 7, teras aya kaping 14, aya kaping 21, aya kaping 28. Dina kaping 7 kekengingan 52.000. Kumargi hujan mohonnya. Dina kaping 14 kenging 133.500, teras kaping 21 124.500, teras kaping 28 38.000. Janten kekengingan dina Desember teh 348.000. Saldo dina sasih kapengkerna November nyaeta 3.233.700. Janten dijumlahkeun kekengingan 3.582.700. Kanggo pengeluaran salami Desember nyaeta biaya operasional DKM kanggo pangawasan ieu insentif agengna sareng listrik ditambah listrik 10.000. Total pengeluaran dina sasih Desember 210.000. Janten saldo dugi ka ayeuna teh henteu termasuk Januari saldo 3.372.700. Sakali deui 3.372.700. Atas nami DKM ngahaturkeun nuhun ka bapak-bapak, ibu-ibu sadayana anu parantos ngainfakeun jariah sedekahna kanggo kalancaran ieu pangaosan sareng kegiatan DKM Al-Ihwan. Mugia janten cengcelengan bapak ibu sadayana engke dieu jaja. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu anu tiasa diingakeun ti DKM salajengna mangga ka paajengan di hadiranan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul waridan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrofil akhlaq wal salim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bittaqullah ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa ashabihi wa dzurriyyati wa libadil kiram wa al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Wa ila rukubur menjamin muslimat wal mu'minat
wa ulama'ina wa ilama'ina wa sakidatina wa lahakuna layina wa penubuhum al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yasir maqasidina wa lisana tina wali kada hajatina wali sabuti manina wali sihati wa syuradana wali sul wa banatina barakatil fatiha. A'udhu billahi nasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Alhamdulillah dina santan ya urang tias saya dikeresakeun ku Allah Subhanahu wa taala gampariung di majlis naga urang ngalaksanakeun sesukajiban urang boktosna talabul ilmi mudah-mudahan riung kempel urang nasihat ya urang kina rahmat di Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwassalam pamudah-mudahan tasumura sesulibakeun ka junjungan urang sadayana Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngagem kulawargan para sahabatna tabi'in tabi'atna sinarang umat mantenna kelas tamaras ngalaksanakeun ajaran anjeunna mudah-mudahan kalebet urasana diangkat umatku manten. Para bapak para ibu pangasan sadayana sabiasa sarta can urang ngalajengkeun hati pangandasan urang sasarengan di urang ngadang Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan naon dibimaksad pamaksadan urang sadayana pamaksadan dunawiyah urawiyah pamaksadan pribadi pamaksadan kulawargi pamaksadan para putra urang pamaksadan ka masyarakat mudah-mudahan papar gagampilan kalancar Allah Subhanahu wa taala kukupi jalan nepi syaratna anak. Kan mudah-mudahan maksud urang saya yang dukung Allah Subhanahu wa taala kalayan ilah dina ridho mantenna. Wadwari urang anu wakasena pasian musibah sebetul dengan Allah Subhanahu wa taala saun teu damangna nu panyawatan bahayana sepuh anu misumagetna bulusna di kampung Pudeuseung utawa nyaeta tanusna bingkai anu saya teu damang. Mudah-mudahan teu daramang dan sakayeuna
kepasihan, kesabaran, ketelakalan ku subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan enggak disengi sakuma biasa bihari ku subhanahu wa ta'ala. Para putra-putri urang anu jung ngalaksanakeun tabelmi demi talabna sakolah masanten mustalina di kawitan tingkat dasar RA geureun kuliahna, mudah-mudahan nasabah talabna pangagampilan kalancaran kesehatan kecerdasan ku subhanahu wa ta'ala. Laparin ilmu nu seueur manfaat maslahat ngairatna, manfaat kanggo pribadina, manfaat kanggo keluargina, kanggo tatanggina, kemanfaat kanggo muslim-muslimat sadayana, ilmu najan bekal kaharangina tiasa ibadah ku subhanahu wa ta'ala. Urang geus sami para ibu para bapa anu sameungeureuh ngalaksanakeun tabligh ilmi. Nah setiap panguasan mingguanan sasihan mudah-mudahan urang dipaler ilmu anu mangpaat subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan urang geus pasian topik ilmu mantenna sehingga tambih ilmu urang tiasa tambih ningkat dina katangtan urang kalau subhanahu wa ta'ala. Atuh dina rega ngalaksanakeun para ibu para bapa warga sadayana di mana kasabna kumna kasabna anu hal subhanahu wa ta'ala, anu buburu, anu dagang, anu tani, anu padamal, anu dilembur, dipanyabaan, murid sobat kasabna, kapan kegampilan, kelancaran, kesehatan subhanahu wa ta'ala. Paparin milik rizki anu seueur halal geuning kabarokahan, aturan pasian kakiatan ku Allah kita ngalaksanakeun tasyakurana. Warga urang ibu-ibu muslimah anu juga kandungan saat ieu marayana utami di kampung leuwih saeng nu sangarandung tansna ibu Seni, ibu Nurhayati, ibu As, ibu Tita, ibu Anis, ibu Teti, ibu Aing, ibu Lepa, ibu Yani, ibu Mima sinarang sanesna mudah-mudahan sebab ngandungna aya dina kasep di pangraksa Allah subhanahu wa ta'ala, diraksa, dijaga anu ngandung sedih kandungna aya dina kasehatan di sakeunungan sedaya kandungna. Oke, dina waktu ngalirkeun mudah-mudahan pasien kagampilan kalancaran kasalamat subhanahu wa ta'ala, salamat anu ngalahirkeun, salamat lahirkeun, oke mudah-mudahan tamurang kali dijantenkeun jami sholih sesina kalau subhanahu wa ta'ala, anu aranjeunna tiasa ibadah ka subhanahu wa ta'ala, tiasa kumaula kumjeung guramana dijantankeun jami-jami anu mangpak muslim-muslimat. Atuh nu masih keneh tacaan pasien katurunan kula subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan di pasien katurunan kula subhanahu wa ta'ala anu sholih sholihah. Oge kanggo arukaron pas ngantunkeun ulah karmatullah utama ibu urang sadayana, sepuh-sepuh urang, warga-warga urang, tatangga urang, bojo urang, caroke urang, para putra urang, sinareng kaum muslim-muslimat utamina anu pas ngalengkapkeun ieu tanah di masjidna, oge kasepuh-sepuh anu di lingkungan picung ieu, ake Jumedi, Bapak Iso, Nenek Mi, oge sanesna mudah-mudahan aranjeunna di alam baraja enak rupa Allah subhanahu wa ta'ala ditampi amal ibadahna. Dia pun terdosa perdosana, teras temeras dilungsin ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, diangkan umatku Rasulullah SAW. Alhadiniyat, kurmara al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan doa resi dijabah ku subhanahu wa ta'ala. Para uria pangasan sadayana urang ngalajengkeun asa pangdarasa. Salajengna bismillahirrahmanirrahim paslun yaji pasal yajibu wajib ala kulli mukallafin ka setiap jamaah anu mukallaf balig boga akal. Yajibu wajib ala kulli mukallafin ka setiap jaman mukallaf
ada ujami ima, ada ujami ima ngalakonan sakabeh perkara, ada ujami ima ngalakonan sakabeh perkara. Ojabahu atas ngawajibkeun ka itu ana itu mukallaf sallallahu Allah alikan itu perkara wajibu sarang wajib alai kamu kalap wajibu sarang wajib alai kamu kalap ayu diahu ngalakonan itu perkara atau ngalaksanakeun biasa itu perkara alaman atepan perkara amarohu anugeus miwarang ka itu mukalab sa'allahu Allah bihikan itu perkara minal ityani tina ngadatangkeun biarkanihi kana rukun-rukuna itu perkara wasurutihi sareng kana syarat-syaratna itu perkara wasuruti sareng kana syarat-syaratna itu perkara wayastanibu sareng kedah nebihan itu mukalab mubatilatahu kanu ngabatalkeun ana itu per wayajibu sarang wajib alai kamu kalab amruman miwarangna si jalma ro'ahu anu ningali si mukalab kaeta si jalma ro'ahu anu ningali si mukalab kaitu si jalma tarikas sayin anu ninggalkeun hiji perkara min hatina itu nu dicarioskeun ayati atawa ngadatangkeun itu si jalma ayati atawa ngadatangkeun si jalma biha kana itu ayeuna biha kana itu ayeuna perkara teh ya ala guari wajiha kalawan sanes dina perjalananana wajibu sarang wajib alikamu kalab kohruhu wajibu sarang wajib alikamu kalab kohruhu maksana itu si jalma maksana itu si jalma ala dalika karena ngalaksanakeun itu ayeuna perkara daya in qadaro lamun kawasa
alaihi karena itu maksa. Wa ila lamun teu kawasa, wa ila lamun teu kawasa, payajibu wajib alaika mukalab al-inkaru inkar biqalbihi kuhatena in ajaja lamun apas anil kohri tina maksa wal amri sarang tina marentah tina enami warang wadalika ari itu teh inkar ari inkar kuhate ad apul iman eta panglemanah iman ay akoluma tegasna pangsa alitna perkara yal jamu anu misti al insana ka manusa indal azi nalika lemah indal azi nalika lemah tos Bismillahirrahmanirrahim. Para ibu papal pengasan sadayana, salajengna neta pasal netelakeun anu misti ka mukalab gitu. Anu misti ka mukalab. Yajibu wajib itu. Ala kulli mukallafin ka setiap jalma anu mukallaf. Mukallaf teh anu kapiwarang tos kataklip itu. Tos kataklip kanggo ngalaksanakeun ayeuna kawajiban, tos kataklip kanggo ngantunkeun paharaman. Eta naon mukallaf itu. Tos kataklip kedah ngalaksanakeun piwarangan Allah, tos kataklip kanggo ngantunkeun cegahan Allah. Naratos upami parantos kataklip mah upami ngalaksanakeun piwarangan Allah ayeuna bakal pahala tepikeun anjeunna. Pami ayeuna ngantunkeun cegahan Allah nyakan paldosan agen kanggo anjeunna tamu kalap baleg tur boga akal gitu geus baleg jalma oge boga akal eta mukalap di semukalap teh anu kataklip teh nyaeta baleg boga akal gitu ari pamin teu boga akal mah sanos baleg ogen teu kataklip gitu. Boga akal tapi can baleg teu can kataklip murang kalih teu nya. Gaduh akal baru murang kalih naon usia masih keneh ayeuna teh can dewasa teh can baleg itu sanos gaduh akal tapi teu can baleg teu kataklip. Ayeuna tos baleg tapi teu gaduh akal eta geun teu kataklip. Bade pamaget, bade istri nalika tos baleg boga akal mah eta teh kataklip. Tak urang kedah talingakeun murang kali urang teh tos dewasa tos baleg teu acan taros. Margi tos balik matos janten tanggal waler anjeuna gitu. Nalika ayeuna upami naon di etang kunaon mah usia mah dina sapina nalika parantos usia 15 tahun cirina balik teh. Nesnin cat ukuran balik nalika istri
pameget parantos ayeuna nincak usia 15 tahun tatos baleg. Enten tos tanggal walor anjeuna eta mah anjeuna ngalaksanakeun kawajiban, anjeuna kedah ngantunkeun ayeuna cegahan ti Allah teh paratos. Atanapi istri tos ayeuna head sanos ayeuna teu acan usia 15 tahun tapi tos head tos baleg. Berarti tos kataklip kanggo ngalaksanakeun piwarangan Allah, tos kataklip kanggo ngantunkeun cegahan Allah nalika tos ayeuna baleg gitu. Tah maka kanggo urang para busadayana supados ayeuna murang kali urang terbiasa ngalaksanakeun nuju warang kala subhanahu wa taala, terbiasa ngantunkeun cegahan Allah, maka dididik kurang ti usia murang kalih keneh gitu. Dinaonkeun kurang dididik dipiwarang kau ngalaksanakeun piwarangan Allah, dipiwarang kurang ngantunkeun cegahan Allah sanes anjeuna kedah gitu. Tos naon ayeuna kudu ngalaksanakeun tapi eta mah kanggo didikan anjeuna. Pados naon narika tos usia dewasa teh tos ayeuna naon henteu kedah diajar deui kantun ngalaksanakeun da geus biasa teh ya. Tak geuningan kurang paminawan urang ka dicanak naon ka masjid pamegat diajak naon salat nalika sumping naon Ramadan diajak ayeuna saung padahal teh acan naon teh acan kawajiban pikeun aranjeunna mah anu teu balik itu murang kali can wajib kang ngalaksanakeun salat dacan wajib kanggo ngalaksanakeun saum tapi kurang naon sok dipiwarang salat salat heula kurang dipiwarang naon ayeuna ajak ayeuna saum Ramadan teteh didikan kanggo aranjeunna nalika tos dewasa teh ada geus naon biasa kitu tapi lamun kurang diantepkeun mah kitu borang boga pahala urang naon tina ayeuna naon nitah eta teh garu pahala salaku sepuhna teh kawajiban da. Kawajiban sepuhna miwarang murang kalihna nu teu acan dewasa kawajiban miwarang kana ngalaksanakeun kawajiban salat saum kawajiban ayeuna nu disebut lamun diantahkeun antep da can baleg ieu doraka kolotna teh doraka kewajiban boh nu janten ibuna boh nu janten ramana reku naon sasa urang kitu nya wajib padu kipayah kitu boh kun janten ibuna jeung rama di piwarang aya nang salat kitu lamun diantep ku sararea antep we danon keun bae da can naon ieu can balek ieu can aya diwajibkeun teteh doraka tak perhatos kinsok ulah non sina kajong jonan itu nya talingakin tak kita pamitos nawan teh mitos ayeuna nincak dewasa teh nincak ayeuna balik teh datos biasa iya ngalaks tetep ngan tos balik ogen tetep sami perhatos kin gitu nyatos janten tanggung luar anjeuna oge sepugen katunaon nalingakeun kitu nalingakeun kitu kitu tamu kalap kitu nyaeta wajib ka jalma ka setiap anu mukalap balek boga akal rek istri rek pameget kitu naon ada ujami ima wajabahullahu alaihi ngalakonan sadayana perkara anu tos ngawajibkeun kana eta perkara Allah ka eta mukalab ngalakonan ayeuna naon rupi anu tos diwajibkeun ku Allah ka eta mukalab naon rupi anu diwajibkeun ku Allah ka jalma mukalab
wajib ayeuna dilaksanakeun ari tos baleg boga akal mah eta. Seueur kewajiban teh seueur. Nya seueur nu diwajibkeun ku Allah teh eta. Ti antawisna naon? Nu diwajibkeun ku Allah teh. Salat naon deh kewajiban salat teh? Puasa naon? Zakat naon deh? Haji kewajiban. Kewajiban. Oke nu sanesna, kitu nu sanesna oke mana ayeuna damal sae ka Ibu Rama. Eta kewajiban pikeun urang kalih teh. Kewajiban pikeun setiap jalma da urang teh sanaos tos sepuh oke da tetep gaduh naon Ibu Rama. Ya, wajib urang damal sae ka Ibu Rama eta. Ngalakonan sadayana perkara anu tos ngawajibkeun Allah eta. Naon nu diwajibkeun ku Allah sok laksanakeun eta. Tapi teu kedah naon ayeuna paoron pada hari eta pan aya waktosna eta aya waktu salat aya waktuna eta. Ayeuna ibadah saum aya nalika parantos ayeuna sumping waktu salat. Oh, kenawan laksanakeun. Tos sumping waktosna kaung ngalaksanakeun ibadah saum Ramadan sok laksanakeun. Tos aya sumping waktosna urang dikeresakeun ngalaksanakeun kedah ngalawan ngalaksanakeun zakat sok laksanakeun. Tos sumping waktosna ka urang nisab kaung ngalaksanakeun ibadah haji sok laksanakeun ta kitu. Nanten aina no rupi no dipiwarangkeun ku Allah ka urang selaku mukallaf anu baligh akal wajib ngalakonan sadayana perkara anu parantos diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Para sadayana, para pangosan sadayana, da upami jaminan ku ngalaksanakeun naon rupi anu dipardukeun ku Allah maka eta jami bakal kabuktosan janten jalmi anu ayeuna pang ibadah-ibadah nyengan kasaurah ulama geun adi maftaradallahu alaika takun abadan nasok laksanakeun ku anjeun naon dipardukeun ku Allah ka anjeun maka bukti anjeun teh bakal janten abadan nas pang ibadah-ibadahna pang seueur-seueurna ibadah manusia. Pamihoyong urang janten kagolongkeun jalmi anu pang taatna kitu nya pang taatna maka laksanakeun naon nu diwajibkeun ku Allah ka urang berarti eta teh kalebeukeun jalmi anu pang taatna nya pang naon pang tundukna taat pang patuhna nya pang naon nalika jalmi naon ngalaksanakeun nu dipiwarang nu dinaon piwarangkeun ku Allah urang naon ena dilaksanakeun berarti urang teh taat patuh tunduk kitu. Jadi paminaon mah jami ayeuna naon belang bentong kitu nya ngalaksanakeun ayeuna kaparduan ti Allah kawajiban Allah berarti teu kagolongkeun jami nu pang taatna henteu margi naon margi kadang ngalaksanakeun kadang henteu berarti sawaktos turut sawaktos henteu turut berarti henteu naon kagolongkeun jami pang taatna da jalmi nu pang taatna mah eta jalmi anu ngalaksanakeun sadayana rupi perkara anu dipardukeun ku Allah kitu. Naon dipardukeun ku Allah, naon diwajibkeun ku Allah, siap ngalaksanakeun, siap ayeuna dinaon jalankeun berarti patuh kana naon piwarangan Allah kitu. Ok. Terus naon urang pamurang kali ayeuna naon disebatkeun taat jalma naon urang kali taat
Nono dituarangkan ke sepuh teh dilaksanakan. Nono dilaksanakan piwarangan sepuh. Kalau bati orang kali anu bakti anu naon taat itu sok adi sok laksanakeun map tarodo malaika naon rupi pekang dipardukeun ku Allah maka anjeun bakal jadi abadan naspang ibadah ibadah naspang taat taatna manusia ku ngalaksanakeun kaparduan ogen itu misalkeun naon laksanakeun ulah urang ayeuna belang bentong geus sakapeung mah dilaksanakeun sakapeung mah henteu. Oke, sora-sora ulama teh wastani ibna wahia sok anjeun naon mah tebihan maharam Allah anu naon perkara geus diharamkeun ku Allah eta. Anjen bakal janten jalmi anu pang juhud-juhudna kantunkeun ku anjen sagala rupi anu diharamkeun ku Allah ke anjen bakal kabuktosan anjen teh janten jalmi anu pang juhudna pang juhudna teh naon pang ngewana kana dunya itu mari kieu da pare pangsan sadayana datina jalmi ngalaksanakeun paharaman teh geus nampa maksiatan eta teh nu janten sumberna mah tina lantaran jalmi hubudunya pangna jalmi ayeuna naon wantun ngalaksanakeun cegahan Allah ngalaksanakeun paharaman Allah eta teh nu janten sumberna mah tina hubudunya. Hubudunya teh rasul khotiah mapikeun sumberna kasalahan sok. Nalika tos enon dina mah hubudunya mah wani ngalaksanakeun ayeuna paharaman. Eta mereka mah bade ayeuna anu naon anu janten petani itu nya nalika dina mana hubudun yama bakal wani ngalaksanakeun nu dicarang ku Allah itu nalbo janten pedagang lamun dina hatena aya hubudun yama bakal wani ngalaksanakeun anu dicarang ku Allah magi hubudun ya eta dijalmi anu naon ngantunkeun paharaman paharaman Allah kagolongkeun jalmi janten pangjuhudna margi ayeuna anu janten sumber na jalmi ngalaksanakeun paharaman teh eta teh tina lantaran ayeuna hubudun ya eta musubudun ya mah moal anu ngemutkeun halal mangemutkeun haram. Anu penting mah asal naon, asal ayeuna beunang wae eta dunya. Moal ngemutkeun nu batur urang pokona mah asal boga wae naon. Eta naon hubud dunya. Geus naon dina teh geus naon hubud dunya itu. Pokona naon ayeuna kasengserna ka dunya teh pohara nyaan eta. Oge. Wardo bima qasama Allah takun agnana sok urang sing rido. Sing ridho kana anu parantos ngabagianan Allah ka anjeun sing ridho kana perkara anu parantos ku Allah dibagikeun ka urang tina rizki sakumaha rizki anu dipasikeun ku Allah ka urang urang kedah ridho manah teh kedah nampi gitu. Kadang kenging-kengingan saalit teu naon teu ayeuna akur jeung kahoyong gitu nya kadang seueur kekenyingan teh gitu tah bade saalit bade seueur aina naon anu katampi kurang dina urusan rizki maka urang kedah rido tampi kumanah anu naon anu jembar maka kagolongkeun urang pangbeungharna
pangbeungharna. Jalmi nu pangbarata jalmi anu rido kana pamasihan ti Allah, jalmi nu beunghar eta teh itu. Da kabeunghar mah lain naon, lain terletak tina seueur jeung saitna non materi nya. Seueur dunyana, seueur hartana, tapi hatena teu rido mah itu. Teu rido kana pamasihan ti Allah, jalmi pakir, pakir. Tapi lamun rido bebenang teh saki ayeuna mah naon rido kitu nampi kitu eta jalmi pangbeungharna. Janten sok kewajiban pamukalap teh nyaeta ngalakonan sadayana perkara anu parantos ngawajibkeun ka eta perkara Allah ka eta mukalap laksanakeun kitu. Oge wayajibu ayudiyahu alama marallahu bihi minal ityani biarkanihi wasurutihi. Wajib deui kamu kalap teh ngaladatangkeun atau ngalaksanakeun eta kawajiban teh ya, itu. Kalawan netepan perkara geus miwarangkeun Allah kana eta perkara. Tina ngadatangkeun rukun-rukunna sareng syarat-syaratna. Wajib deui kamu kalap dina ngalaksanakeun kaparduan eta, dina ngalaksanakeun kawajiban eta teh kedah ngalaksanakeun sakumaha anu dipiwarangkeun ku Allah kitu. Di kedah akur sinareng piwarangan Allah kitu. Mana nyaeta tina ngadatangkeun rukunna sareng syaratna. Ya, urang salat kawajiban ti Allah. Tadina ngalaksanakeun salat teh kedah akur sakumaha sinareng piwarangan Allah kitu. Ulah sakahoyong urang kitu. Pinaon kedah salat teh sakumaha nu pas piwarangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nyaeta naon? Tina ngadatangkeun to ngalaksanakeun salat teh kedah naon? Rukunna laksanakeun ta kitu. Syaratna kitu. Laksanakeun rukunna laksanakeun syaratna nya kitu. Rukun salat anu 14 eta atawa 17 tak kedah naon kedah dilaksanakeun kitu. Ulah kieu aya naon ngalaksanakeun salat tapi rukunna aya naon teu dilaksanakeun. Pan aya naon cukup aya naon dina hate salat mah kitu kan. Pan aya pamanu kitu dina hate wen salat mah. Tah eta teu naon eta teu akur jeung piwarangan ti Allah. Da salat aya naon nurutkeun piwarang Allah mas anu pas naon di aya meulik bidau Kanjeng Rasul kitu nya. Nyaeta aya rukunna aya syaratna kitu geus sora salu kama ra'aitumuni usali rasul teh sok salat aranjeun saperti mana aranjeun ningali aina kami salat urang teh salat teh kedah sakumaha ningali Kanjeng Rasul salat da ada urang teu ningali pan aya naon para sahabat. Sahabat naon teh nyontok Kanjeng Rasul, sahabat daya ku tabiin, tabiin teras ke para ulama eta dugi. Di kedah akur sareng naon syariatna tangka-tangtosanana itu. Aturanana salat, nyaeta rukunna salat anu naon teh anu 14 naon 17 kalau naon dilaksanakeun kitu, laksanakeun. Aya rukun teh naon? Mawajaba wan kotoa ya mawajaba wan kotoa anu wajib perkan wajib bari naon pegat-pegat pertos rukun salat teh niat gitu ya. Niat rukun salat teh rukun salat teh naon takbiratul ihram wajib itu atanapi satunana ayeuna perkara anu tawakuf anu gumantung kana sahna salat itu bari eta teh kalebetkeun ayeuna bentuk adegan salat nya perkara anu naon gumantung kana sahna salat
niat teh salat teh naon gumantung kana niat. Da lamun teu niat mah teu sah salatna. Bari eta niat teh kalebet naon ayeuna tina bagian salat. Takdo ihram teh naon aya salat teh aya naon tawakuf kana naon takdo ihram sahna jeung teu sahna teh. Lamun takdo ihram sah salatna, henteu takdo ihram teu sah salatna. Bari eta teh bagian tina salat eta. Nah, kada laksanakeun anu 17 teh. Aya naon rukun qalbi kan bangsa hate eta nya. Rukun naon? Rukun qalbi bangsa aya ucapan anu diucapkeun, rukun fi'li, rukun qalbi niat sareng tartib. Rukun qalina takbiratul ihram, maos Fatihah kan. Tos naon ieu? Salawat on tasahudnya tasahud salawat nanya salawat ras maos non maos salam itu maos salam itu salam bukan ini rukun tarukun pilina ngadeg kan ruku gitu kan ruku tumanina tidal gitu kan eta kada laksanakeun gitu ulanon ayeuna engko salat tapi aina rukunat dilaksanakeun berarti teu akur jeung piwarangan Allah. Jadi ngalaksanakeun kawajiban teh kedah akur sinareng nu dipiwarangkeun ku Allah nyaeta tina ngadatangkeun ngalaksanakeun rukun-rukunna. Syaratna laksanakeun. Syarat salat teh pangtaos naon ayeuna suci tina naon hadas nya. Hadas asghar hadas akbar tak kedah ulah salat tapi urang teu gaduh abdas maanya sah kitu urang salat tapi urang ayeuna naon gaduh junub enten syarat rukunna teh kelaksanakeun kitu jadi ngalaksanakeun kawajiban teh laksanakeun sakuma akur sinareng katangtosan ayeuna Allah Subhanahu wa taala. Tecekap naon ikhlas sungkur ada ikhlas ain teu akur jeung katangtosan mah mari tarima itu jadi bakal ditampi teh amat teh upami akur sinareng katangtosan nu tos ditangtoskeun ku Allah. Saum saum teh kan rukunna kada aya nyaeta naon aya niat nya niat rukun kada niat kan saum teh kitu oge kenaon kada oge saum teh naon nahan lapar tika kita non pajar kasurup panon poe ulas asum teh kosan pika lohor panten hawan teu akur nya ai pikeun muka lapar urang ah saum tosen pikeun pika lohor ka asar saum teh memana teu naon teu akur jeung katangtosan ti Allah da soma tika witan pajar di kanon surup panon poe eta naon saum teh na kitu. Ulah naon somsa ayeuna-ayeuna nurutkeun ka hoyong urang gitu. Jakat sami eta nya. Jakat kan sami eta geun. Kudu jeung akur jeung katangtosan ti Allah. Tapi naon jakat tatanen saper 10 tuh. Ulah dikurangan. Ah geus we naon saper 5 na. Ah ikudu akur gitu. Oge naon masih kena kedah naon sami ka mana? Kamu staik anu dalapan ayah sadayana mitaya mah kapakir miskin ayah sadayana ulah naon salah masihkeun kitu lamun salah masihkeun lepat dibikeun ka naon ka agnia sanes kamu staikna jakat jakatna mangan urang mikeunna lepat tah berarti teu akur jadi kedah sami sinareng katangtosan ti Allah. Ai kanaon paina jakat aina naon tatani sapere 10na kedah kitu sapere 10na menang pinanon saton teh asa kintal ulana ah geus naon 75 kilo dipasikeunana taulah kitu mage teu akur jeung naon jeung katangtosan kitu atawa masih ah pasikeun ka sa ka budak urang anu naon masih keneh dina tanggung naon tang jawab urang teu meunang da eta mah naon budak mah anu naon masih keneh tanggung waler urang nu janten orang tuana katanya celamun geus misah mah geus keluarga bari naon fakir miskin tiasa imasih naon budak ada sakola budak teh urang teh
Latina eta wen teu tiasa. Jadi kedah naon? Akur gitu. Haji sami eta nya kedah akur jeung katangtosan kitu. Haji ka mana? Ka Mekah, ka Baitullah. Gitu. Itu ku naon? Syaratna rukunna kitu. Di sadayana lah, sadayana kawajiban teh dilaksanakeun akur sinarang katangtosan ti Allah. Eta sok laksanakeun rukun jeung syaratna eta kawajiban itu. Oke nabihan wayastaniba mubtilat tahu sarang nabihan kana pabatalanana tebian pabatalanana nu ngabatalkeun kana salat tebihan nu ngabatalkeun ka urang keur saum ngabatalkeun kana naon saum tebihan urang nuju ngalahaji ngabatalkeun kana haji tebihan nalika urang nuju ngalaksanakeun kawajiban tah tebihan anu matak ngabatalkeun kana eta kawajiban kitu. Dan naon atuh urang naon ka salat tapi anu pabatalan salat urang dilaksanakeun kitu. Naon cuma rios nu teh hubungan jeung salat nya atuh urang seur naon seur ayeuna urang gerak nu langkung titu naon ayeuna gerakan atau asa gerakan tapi naon pohara atuh nya gerakanana teh berarti ngabatalkeun kitu ngabatalkeun tapi atau saum urang ka saum tapi naon ye lohor geus naon buka heula nya tuluykeun deui puasana naon eta berarti lepat kada tebihan nalika ngalaksanakeun kawajiban teh tebihan anu ngamatak ngabatalkeun eta kawajiban tos baros naon pados ayeuna sah atuh urang mah ye ayeuna naon sahna heula wen lahkeun nya sahna heula naon kawajiban teh keun lah naon ayeuna urang tongemutkeun naon ayeuna ditampi tapi sahna heula wen urang jadi insyaallah lamun sah mah nya bakal naon insyaallah bakal ditam tapi lamun ayeuna henteu sah mah teu henteu sah ngalaksan kawajiban naon teu akur jeung katangtosan teu sah bade ditampi kumaha ku Allah. Lamun sah mah insyaallah itu insyaallah naon aya harepan ditampi naon teh amal urang kawajiban urang teh tapi lamun teu sah mah tebih kana naon bakal ditampina sok salat urang naon teu sah salat urang rukunna ayeuna dikantunkeun tong bujeng-bujeng ditampina teu nya ku Allah Subhanahu wa taala sahna geun henteu kitu atak tebihan kitu anu matak ngabatalkeun tina ayeuna kawajiban-kawajiban kurang dilaksanakeun kitu. Wa yajibu sarang wajib alika mukallaf ta amru man ra'ahu tarikan li syai'in minha. Oge wajib ka mukallaf ka muslim anu mukallaf teh nyaeta miwarang nasi jalma ro'ahu ningali si jalma kamu kalap tarikan li syai'in minha anu ngantunkeun kana ajib perkara tina kawajiban nalika urang salaku jalmi anu mukalap nugas kataklip ku Allah ningali jalmi ngantunkeun itu ngantunkeun tina kawajiban gitu. Eta teh kawajiban pikeun urang ayeuna miwarangna gitu. Piwarang ku urang gitu. Pami urang lakanaon murang kali urang anu geus naon anu geus dewasa anu geus naon ayeuna bale gitu nya pami ngantunkeun teh wajib pikeun sepuna wajib naon kurang dipiwarang gitu. Nalika ningali urang kabatur anu ngantunkeun tina kawajiban itu nya wajib kurang dipiwarang. Ulah mutahkeun bae da keur manehna ieu itu nya keun mere ngalaksanakeun. Ulah kitu tapi urang naon apal seta teu ngalaksanakeun mah urang teh wajib kedah miwarang salat itu mah teh. Puasa mah teh lah kitu. Atanapi naon
ngadatangkeun, ngalaksanakeun kana eta kewajiban teh ngan ala guari wajiha, tapi sanes dina perjalananna. Ngalaksanakeun salatna mah ngan salatna teh teu akur jeung katangtosan ti Allah, tak kitu. Urang teh ningali naon ye ayeuna anu sanes ningali jalmi ngalaksanakeun salat tapi salat teh naon teu bener. Nah kitu sujudna teh tuh nya. Naon ayeuna dampar ramon teu nilep. Berarti ngalaksanakeun salatna mah ngan tereres. Henteu na rukun na dikantunkeun, tah urang teh wajib menerkeun kitu. Wajib naon menerkeun. Urang naon di lepat atuh jang naon naon salat teh sanes kitu ruk sujud teh kitu. Tapi kada naon kada tilepkeun naon teh ayeuna ramo sampean teh tilepkeun. Jero-jero ramo sampean teh tilepkeun. Talamun ningali nalika urang ningali jalmi anu salatna kitu wajib. Atana pi naon wen ningali jami ngalaksanakeun kawajiban tapi sanes dina jalanan. Maksudna henteu akur jeung katangtosanna kitu. Puasa, puasa tapi naon? Nah, kalakaluhur geus naon geus buka tuluykeun deui tos naon lor. Berarti teu akur jeung naon jeung ka piwarangan Allah kitu. Genten nalika naon kaiji boh jami teh ngantunkeun sama sakali kana kewajiban urang ana ningali wajib kurang dipiwarang gitu. Atanapi ngalaksanakeun kewajiban mah ngan teu akur jeung katangtosanna. Korek salat tapi na teu wudu heula gitu. Berarti naon tah? Kurang teh kedah naon digeungeureuhkeun. Di naon dibenerkeun teu nya? Dibenerkeun. Ngete sok kedah naon. Ka putra urang ulah ahkeun bae da keur manehanna ieu. Tah ulah kitu. Urang bakal-bakal naon? Areka naon? Alaman maka jalma nya. Arek nu kenal urang, rek nu teu kenal urang kitu. Sos teu kenal ogen, aika salama wajib naon digeureukeun. Nah teh naon? Abot nya. Nya abot eta teh kitu gawe teh sok. Kanten anu naon mah mah teu kenal mah nya. Ningan pangresa samanya Pak Haji Muhaimin tuh nalika pengaya tamu tuh nya pas naon ngiring salat di naon masih babakan lepat bahwa abdasna sok digeungeureukeun ku anjeunna mah tuh. Dinaon dileraskeun urang teu wantun gitu. Tapi anjeunna mah ningali naon ayeuna ningali jalmi tuh nya abdas gitu, ngiringnya pas naon salat di masjid babakan itu nya bahwa salatna lepat bahwa abdasna lepat. Kuanjeuna langsung naon ditegur, kuanjeuna langsung naon direreskeun hebat itu. Tos naon teh urang naon tadi ge buah naon masih lemah iman ka aya gitu. Jadi itunya jadi ka setiap jalmi eta marek jalmi nu kenal ka urang rek nu teu kenal urang nalika naon mah teu ngalaksanakeun kewajiban teu lepat ngalaksanakeunna wajib urang teh naon ayeuna ngarereskeunana kitu. Ngarereskeun di naon di toel ku urang. Da kieu prasadayana aya di akhirat aya jalmi anon ditutur-tutur maksud itu tutur bae eta mah naon teu sehingga eta jalmi teh naon panasaran ki anjeun teh tutur wae ka kuring da teu kenal bae teh kuring teu kenal jeung anjeun teh tutur nya memang teu kenal anjeun ka kuringan sawaktu ayeuna naon hiji waktu kuring salah atuh anjeun teu ngageungeureuhkeun anjeun teu naon teu ayeuna nyaram teu ngageureukeun ta eta mata kuring teh nutur-nutur ayeuna ka rek naon menta panjawaban ka anjeun di beurat kitu nya beurat eta jadi kawajiban pikeun mukalaf teh sanes urang mungkul wajib ngalaksana kewajiban tapi nalika ningali batur ngantunkeun kewajiban nalika batur ngalaksana kewajiban tapi teu akur jeung katangtosanana
wajib urang ngageunggeureuhkeun anak, wajib urang naon ayeuna ngareresken itu, ngareresken karena anu reresna gitu, takia reresna sujud teda, takia reresna abdas teh naon di kana anak tak gitu. Taeta lan karinya heula we naon di kawa maksud di wajib bikin mukalab nyaeta ngalaksanakeun seluruh kewajiban di Allah Subhanahu wa taala. Oke, ngalaksan kewajiban teh kedah akur jeung katangtosan ti Allah Subhanahu wa taala. Eta rukun sinarang saat ngalaksanakeun atuh nalika ningali naon batur ngantun kewajiban atanapi ngalaksana kewajiban bae teu akur jeung katangtosanna wajib pikeun mukalab ben kedah miwarangna ngareskeunana kitu. Tah kitu. Mangga. Oh, kemas. Nah, abdak kemas. Ula non ula ayeuna pohara kemas nanya. Ula pohara teuing kitu kemasna teh nya. Ula sanawan sederhana. Neuna ka sauma teh nya ka kemas teh ula urang pohara ka kemasna kitu. Saalit pan kitu nya. Dina bilih aya bilih kalepasan kana kitu. Mangga teh nya, mangan ula moharakeun dina ka kemas. Ngok dina bab saum ge. Ula muharakeun ka kemesna kitu. Atan yeung seuk naon cai ula muharakeun na waktu saumah kitu. Waktu saumah kitu. Jadi biasa alit we nya, sederhana sa kitu. Kitu we tah. Paminaon urang mubalagoh pohara nya kemesna jeung urang loba kitu nya naon ana ngalebetan caina tah khawatir naon bisi mung bisina aya nu naon kelepasan kitu. Ra kitu. Kitu nya. Jadi tak mudah-mudahan ya simpan kurang sadayana. Uga mudah-mudah pun tentina kelapatan. Mudah-mudah sadayana. Di pasian topiku Allah, urang tiasa ngalaksanakeun rupi-rupi kewajiban ti Allah Subhanahu Wa Taala. Sekitu. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli salim ala Sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan. Allahumma salli wa barik